Sal. Naon, Bah? Ieu teh bicara rempling kieu we jelema hiji acan. Heeh, kamarana nya. Geus ada burit kieu teh liwat atuh aya penta-pentaeun. Heeh, Bah. Saha? Kang Saudun atuh. Ih, wan aing nya. Saha ieu, Sal? Ieu teh parakan sieun. Sia cerita ka aing muatannya. Bisa kitu manggulana. Eh, aya aya we keur udud teh. Kumaha aja geus kieu, Bah? Aing coba inget ka Randa, Sal. Karanda. Heeh, kamari tadi mah pegat. Eta pamajikan si Arif. Geulis mah henteu ngan bujurna gede. Aing maneh mah tuh sieun ku pamajikan moal wani ai aing mah. Oh, geus berpengalaman soal Wah. menangani pamajikan mah. Jiga nu heueuh wae. Itu saha nu ngadodorong motor? Si Oding lain. Oh, soal si Oding. Motor. Ah, kabalongkeun motor kitu patut mah pake galah urang, ding. Naon? Naon maksud? Eta motor buruk itu mah mending keneh pake sayang hurang. Bener pisan, Sal. Ah, tuh kitu dikukukut wae. Apa mogoknya? Tumpakan sia teh didorong tumpakan kuya. Cungur, tumpakan. Lain mogok cungur, beak bensin. Sarua we sia teh ngaranna didorong eta teh mogok. Motor buruk kan dikukukut keneh. Batur mah anjing geus pake ngalah hurang sia teh. Dimuseumkeun nu kitu mah dikabalongkeun. Alus ayeuna mah ding, ulah nu kitu. Yo cungur, mending keneh buruk daripada ngiridit mah. Anjing. Ka aing sia. Nyebut pada aing ngiridit motor. Ya heueuh atuh. Percuma motor alus tapi ngiridit. Emang ngiridit, Bah? Heeh, Sal. 500 sabulan. Aduh, aing ayeuna bulan ayeuna kita ka setoran. Aduh. Si goblok nah, anjing ngaledek ka aing ieu mah. Perburuk nu sia mah komo. Yo cungur, nu aing ngaburuk-buruk ge cash teu ngiridit. Bari jeung ngaran sorangan. Nah, ka aing pisan. Aing ngiridit lain ngaran aing, Sal, dan ngaran aing mah geus goreng. Ngaran saha? Geus di blacklist anjing, geus si Dede. Nu dulur pamajikan. Si goblok asa ngaledek pisan si anjing teh. Ngarasanya, ngarasa. Kan. Motor buruk nu sia mah mending aing menang ngiridit. Kalada oge payu oh, Sal. Oh, oh. Nu aing mah. Motor kitu mah mending keneh diduruk. Eueuh bangsa ngadodorong, eueuh teu siga nu maneh. Motor buruk kitu dikukukut. Apa kata dunia sia teh saroding? Dina sia kalah keecean. Ka dieu sia maju dua nana ku aing direngkepkeun cungur. Aja si goblok kalah kanangtang. Sabaruk aing teu wani. Sok maju sok. Sok Sok aing moal Ka dieu. mundur. Sok aing moal. Aing sia sok sok kalah ka maju wae atuh. Eh, sok aing moal mundur. Si goblok. Ka dieu sia. Eh, sok aing moal mundur. Ka dieu. Manehna atuh tong indit sia teh. Sok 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 kalah ka indit. Ka dieu tungguan aing. Heuh, sok maju sok. Aing ge moal mundur. Sok. Sok sia lah, geuning mah aing teu wani.